Sampurasun sadayana. Tepang deui sareng sim kuring Muhammad Albi Gumilar. Ayeuna sim kuring bade nyarioskeun yeuh. Ngeunaan ieu wayang golek Buta Calawak. Seueur anu naroskeun ieu sodara-sodara sim kuring, rerencangan sim kuring loba anu naroskeun ieu teh. Naon bae ieu teh, naon eta teh? Naon bae eta teh naon euy? Kumaha eta teh? Kumaha sorana si Buta Calawak teh nya? Kumaha sorana si Buta Calawak teh kumaha ieu? Sim kuring teh sabenerna mah ngan ngapal-ngapalkeun hungkul nya ti YouTube, ti mana, ti TikTok gitu tah. Ngan ngapal-ngapalkeun hungkul upami sim kuring mah kitu. Punten nya ieu teh radi gandeng pun adi keur ngevlog oge sami ye. Upami sim kuring sorana radi beurat jiga si Cepot, ngan sorana radi naon nya, nya pokok dangukeun we pokona mah jiga kieu tah sorana. Misal jiga kieu ye. Aya Gusti urang euy. Punten aya gangguan. Sora mah upami sora teh jiga kitu. Tadi teuing naon deui euy. Hilap deui naon deui tadi teh. Sapertos kitu sora ada diberat-beratkeun jiga Aya Gusti. Upami sim kuring dia kitu. Upami di lebetna Buta Calawak teh kanggo tah jiga kieu teh aya tarikanana jiga si Cepot sarua. Sami we jiga si Cepot. Ngan si Cepot mah manehna lain jiga kita. Tah lain kitu manehna manggut-manggut cek urang mah tah jiga kita gitu. Tah lebetna jiga kita. Tah aya tarikanana. Upami ku sim kuring ditarik kita sapertos kieu jadina. Ya, ieu tarikanana urang tarik. Tah. Tah sapertos kitu tah kulawargi. Eta upami Buta Calawak sapertos kitu. Ya kulawargi sakitu ti Abah Buta Calawak nya. Ya ku si Bapak Dalang dipeser di toko oren tah kitu nya kulawargi nya tah. Toko oren. Upami ieu mah henteu ye. Upami anu tadi si Jatayu mah sanes. Tah. Tah, mumpung aya urang ikeun. Eh sia maju Jatayu. Naon sia? Nah, ari sim kuring teu terang nya. Upami sorana Jatayu teh kumaha kieu we cek urang mah. Naon sia maksana? Gelut jeung aing, ayo sia maju. Wah, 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 sia. Woi, siapa ya? Ah, sia. Ah, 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 sia. Sia. Waya modal mana euy. Coba kumane ah sia. Tah, jadi sapertos kitu kulawargi upami Buta Calawak. Sakitunya baraya-baraya Abah, atur nuhun, sampurasun.